itu 66 lah mimiti didirikan, 67 Des pertama itu. Nah, itu di Universitas Pancasila teh Soeharto dia sangat mendukung bagaimana nanti Pancasila ini bisa ditafsirkan dengan tafsir baru. Terus akhirnya kan di UGM tuh ya Fakultas Filsafat di UGM. Dijian jurusan teh khusus itu jurusan Filsafat Pancasila. Akhirnya mah coba jurusan ada teu kaharti teh kumaha Filsafat Pancasila teh. Nah, itu dulu sampai begitu Soeharto itu. Jadi Pancasila anu tadina sebagai kesepakatan bersama untuk mendirikan Indonesia, ujug-ujug dipakai alat ku Soekarno pikeun ngahantem musuh politikna, dipakai ku Soeharto sarua keur ngahantem musuh politikna. Jadi zaman baheula mah pokona nu anti-anti pangawasa pasti disebut anti Pancasila. Zaman Soekarno saha nu anti Pancasila teh? Pokona golongan Masumi jeung PSI anti Pancasila. Gitu. Zaman Soeharto saha PKI anti Pancasila, Masumi anger disebut anti Pancasila kene. Terus saha we nu anti ka Soeharto itu anti Pancasila. Itu kesimpulannya teh jadi kitu. Padahal ting naon si Pancasila, nu penting beda jeung Soeharto pasti anti Pancasila. Padahal kan Pancasila lain Soeharto, Pancasila lain Soekarno. Gitu. Tah zaman Orde Baru, los we kan gitu Pancasila teh bebas lah sok we ditafsirkeun naon wae. Ngan kiwari aya oge ta nu hayang mulangkeun deui Pancasila siga zaman baheula, siga zaman Soekarno, siga zaman Soeharto. Dipake Pancasila teh keur ngahantem anu teu sarua pandangan politik atanapi gerakan politikna jeung pangawasa. Pan kamari kan rame ta ti saprak 212 kan. Wah, nu milu 212 teh cenah anti Pancasila. Ceuk versi saha teh? Ceuk versi nu teu resep ka 212 kan itu pokoknya mah nu resep 212 maneh anti Pancasila, lamun maneh teu resep ka 212 berarti maneh Pancasila kan gitu. Kan itu jadi semena-mena saja ditafsirkan Pancasila itu. Kiwari oge sabenerna mah kunaon ribut bab Pancasila ku alatan angin politik gitu. Jadi rek ngulang deui zaman Soekarno, rek balik deui zaman Soeharto, rek ngajadikeun Pancasila keur jadi alat ngahantem saha wae anu beda pandangan politik gitu. Ta eta mah lain urusan Pancasila sebenarnya mah, tapi urusan pangawasana. Da baheula zaman SBY teu ribut atuh urusan nu kieu teh. Zaman saha memehna? Zaman Habibie, zaman Megawati, zaman Gus Dur, pan teu ribut urusan nu kieu. Nah, jadi diributkeun dia ayeuna. Ah, berarti kan ieu mah lain urusan Pancasila. Sabab ari Pancasila mah kudu dibalikeun deui tah kana tempatna. Di mana di tempat Pancasila teh? Tempat Pancasila teh baheula rek nyieun nagara ngaranna Indonesia. Saha nu nyieun nagara teh? Sok tataan nu nyieun nagara. Aya kiai nyieun nagara teh sebutan ka hijinya kiai. Ulama-ulama, santri loba. Aya oge para inohong-inohong intelektual. Tapi dari ditinggali KTP nama Islam KB oge kan gitu. Berarti agamana Islam KB. Rek nyieun nagara. Kaharti teu ieu tah nu ngaran kiai, ulama, inohong-inohong intelektual, sanajan lain ulama tapi secara agama mereka itu Islam. Nalika nyieun Pancasila tujuanna keur ngaganti agama. Pan teu kaharti ku akal atuh mah nya ieu ulama rek nyieun nagara, nyieun Pancasila, terus Pancasila teh rek dipake ngaganti agama. Pan teu kaharti, moal mungkin. Sing ditinggali dina dokumen-dokumen ge Pancasila teh lain keur ngaganti agama. Matak saur Sukiman, Pancasila itu adalah gentleman agreement. Dia adalah kesepakatan bersama. Siapa? Para pendiri Indonesia ini, para pendiri negara ini. Kesepakatan untuk apa? Sok kurang hirup babarengan lah. Gitu hirup babarengan naon ya dasarna geus lamun teu mung make agama secara langsung, dasarna Islam gitunya. Ting alergi ting kumaha kan gitulah intina mah mung we make ngaran Islam teh geus lamun mung tah ieu tuh sepakat teh nu ieu geus sepakat Pancasila. Itu garis demarkasi batas yang disepakati bersama bahwa Indonesia ini adalah negara yang nanti akan berdiri dengan dasar-dasar yang 5 tadi. Ngan nalika ditanya naon hubunganna antara agama jeung Pancasila, nu pasti mustahil kahiji moal mungkin Pancasila dijieun keur ngaganti agama. Sabab nu nyieunna oge kiai loba. Kan kabungkur teh nya di BPUPK teh aya ketua NU Wahid Hasyim. Aya ketua Muhammadiyah Ki Bagus Hadikusumo. Aya ketua Al Ittihad Al Islamiyah Kiai
Ahmad Sanusi di Sukabumi, aya ketua Persyarikatan Ulama namanya Kiai Abdul Halim, aya Tengku Muhammad Hasan di mana di Aceh, aya Ki Kasman Singo di Mejo aktivis Masyumi, aya Agus Salim aktivis SI, aya Anwar Cokroaminoto sareng nu sanes-sanesna. Itu aya mungkin sekitar 20 orang itu ulama dan intelektual aktivis Islam. Gitu anu eta piraku 20 orang milu sidang di dinya piraku. Teu ngarti gitu. Maknya Pancasila rek dijieun keur ngaganti agama itu mustahil. Jadi artinya satu hal yang paling mustahil bahwa Pancasila itu adalah satu dokumen yang digunakan untuk mengganti agama, itu mustahil. Matak lamun aya nu boga anggapan Pancasila mah teu bisa ngahiji jeung agama atawa agama teu bisa ngahiji jeung Pancasila, itu dua nana anggapan anu keliru. Sebab Pancasila itu lain di dinya tempatna. Pancasila itu kesepakatan yang ketika berbicara mengenai agama, negara ini memberikan batas-batas. Naon batasna kahiji? Nalika sistem hukum dibuat, maka agama harus dihormati. Tidak boleh ada satu sistem hukum pun yang menolak atau bertentangan dengan prinsip-prinsip agama. Nah, matak sabenerna mah lamun aya undang-undang naon wae anu kira-kira cek urang teh ieu mah paling bang jeung agama, meunang diprotes. Boleh diajukan ke mana? Ke MK. Aya namanya judicial review. Tah si undang-undang teh sok ganti gitu, diajukan. Terus argumen orang sing kuat yang ieu undang-undang teh bertentangan jeung agama. Itu. Tah nu kadua tadi terus dijelaskan bahwa apa yang ada di dalam agama itu boleh dimasukkan menjadi undang-undang. Eta nu kadua. Terus nu katilu batasna naon? Negara menjamin kebebasan menjalankan agama. Jadi orang-orang Islamnya rek salat ulah ngadaguan undang-undang da moal aya undang-undang salat. Secara umum undang-undang di Indonesia di pasal 29 Undang-Undang Dasar itu menyatakan bahwa setiap orang yang beragama dan berkeyakinan bebas menjalankan agama dan keyakinannya. Jadi artinya naon? Orang rek salat-salat we, rek puasa-puasa we, rek ngajalankeun keyakinan agama orang jalankeun. Teu aya perkara anu dilarang dina ngajalankeun ajaran agama kecuali anu tadi aya hubunganna jeung urusan publik. Ari urusan publik teh nyata nu teu bisa dilaksanakeun ku sorangan, siga ngalaksanakeun hukuman jinayah. Tadi jinayah jeung siasa mapan geus urusan jeung nagara, maka kudu aya persetujuan ka nagara heula. Sok tah ku nagara kudu di bebener heula nu aya urusanna jeung urusan publik itu. Tapi secara umum naon anu jadi keyakinan urang teh teu aya halangan pikeun dijalankeun. Siga pengajian. Lamun aya nu ngabubarkeun pengajian atas nama Pancasila, sok ditanya ku sarerea, Pancasila ayat mana? Sila kasabaraha anu ngalarang pengajian. Gitu. Ieu cenah meresahkan kumaha nu daratang ge loba, nu daratang ge tarenangan, anu ngabubarkeun jadi sibukan itu nya. Nah kan kiwari teh loba anu sok ngabubar-bubarkeun pengajian. Alasanna wah ini pengajian anti Pancasila. Anti Pancasila dengekeun we aya anti Pancasila henteu kan gitu. Kayak lamun dina rekaman ieu anti Pancasila sok laporkeun itu ka polisi. Itu lain ngabubarkeun naon teh? Lain ngabubarkeun pengajian gitu, dan sebab lain tempat lah. Tuh. Jadi bebas kita ini menjalankan aturan agama. Anu Kristen rek ngajalankan ajaran agamana pek teu kudu ngadaguan undang-undang. Undang-undang ka gereja, undang-undang misa, undang-undang naon eta Natal teu kudu sok we jalankeun. Nu Hindu, nu Buddha masing-masing bebas ngajalankeun keyakinan. Kalebet nalika urang boga keyakinan yen ajaran Islam ada ajaran dakwah atuh. Moal bisa umat Islam tu sina eureun dakwah. Lamun umat Islam sina eureun dakwah sarua jeung ngabubarkeun ajaran Islam itu. Jadi salah sahiji ngabebaskeun umat Islam ngajalankeun agamana teh nyaeta memberi kebebasan dan dukungan kepada umat Islam di dalam menjalankan dakwah. Tuh, jadi dakwah itu dilindungi secara hukum, dilindungi secara undang-undang di Indonesia. Bahkan pandina struktur kanagaraan orang ya aya Kementerian Agama ta. Di Kementerian Agama teh aya namina teh Dirjen Bimas.
Binas itu pembinaan masyarakat. Pembinaan masyarakat bahasa urang teh meureun dakwah. Ngabina masyarakat. Kita aya Bimas Kristen, Bimas Islam. Ke Bimas Islam teh naon pagaweanana teh ngangkat pagawe negeri anu pagaweanana dakwah. Dikirimkeun ka mana-mana we. Da di dieu ge aya sok ka KUA teh. Ke aya bagian naon teh pagawe negeri bagian pengajiannya. Penyuluh agama ngaranna teh aya nama penamas namina teh. Penerangan masyarakat gitu. Pan eta teh pagawean naon pengajian. Itu engke teh dilaporkeun unggal bulan teh tah ye khutbah Jumat di mana? Anu gitu. Di Persis mah teu kudu diangkat jadi pegawai negeri geus pengajian. Engke di pengajian di mana gitu. Nah, mantap kudu dijadwal eta mah lamun teu dijadwal teu meunang gaji. Jadi kudu aya jadwalna di mana we kan gitu. Nah, itu ciri ya negara orang teh dia tidak menghalangi dakwah, bahkan mendukung dakwah. Engke Bimas Kristen kitu keneh. Nya sok we si Kristen ge bisi rek dakwah, lamun Islam dibiayaan sok dibere tah yang ke bagian penerang agama Kristen, agama Hindu, agama Buddha ngan meureun sesuai jeung porsina we. Dari Kristen masa etik mah nya diangkat unggal RT gitu kan moal mungkin unggal kecamatan. Di Indonesia mah pan ku sabab mayoritas muslimnya pasti leuwih loba diangkat ustad, dai, penyuluh agama tetapi penerang masyarakat di kalangan Islam daripada agama anu sejen gitu. Tapi secara prinsip itu tidak ada urusan negara itu ngahalang-halang dakwah. Apa urusannya negara itu naon kudu ngahalangan dakwah. Lamun aya aparat negara saha wae masyarakat anu ngahalangan kana dakwah itu secara terang-terangan dia menentang konstitusi, itu menentang Pancasila. Kan eta itu nu konkret aya di mana? Aya dina juntrungna undang-undang. Negara memberi kebebasan jaminan dalam menjalankan agama dina undang-undang loba undang-undang anu asalna teh tina Islam, tina agama, tina fikih. Aya oge perundang-undang anu dibatalkeun gara-gara bertentangan jeung agama. Jadi artinya posisi agama di Indonesia itu aya dina posisi anu kacida pisan pentingna. Sabab nalika dekret presiden tahun 58 anu ngulangkeun deui Undang-Undang Dasar 45 dina salah sawios diktum nanti disebutkeun kieu bahwa Pancasila dan Undang-Undang Dasar 45 diberlakukan kembali dengan menjaga semangat Piagam Jakarta 22 Juni 1945. Jadi artinya Piagam Jakarta anu mere kebebasan atau negara harus memberikan pelayanan kepada umat Islam dalam menjalankan syariatnya itu masih kena hirup dugi kaki wari. Jadi ulah hariwang urang salaku umat Islam yen ieu negara teh teu bisa diatur ku agama. Ngan masalahna secara aturan menang, secara aturan itu terbuka. Tapi aya nu kadua da ieu mah negara hukum mah misahkeun antara hukum jeung kekawasan. Tah tinggal ayeuna kelemahan umat Islam teh nyaeta teu bisa secara penuh masuk ke dalam kekuasaan. Pan dina kanyataanna sanajan aya partai Islam arasub, tapi kan partai Islam teh teu dominan. Partai Islam teh teu ngawasa kana pemerintahan, anu ngawasa malah anu sejen lain partai Islam. Berarti PR umat Islam sangkan loyog antara naon anu aya dina aturan kanagaraan urang jeung kanyataan di lapangan tah kudu umat Islam teh kudu nyekel kakawasan. Tah ieu nu masih kene jadi PR di urang umat Islam teh masih kene teu kompak. Kahiji teu kompak ngadukung ka partai Islam, nu kadua umat Islam teh teu kompak nalika urang kudu meunang kakawasan di negara. Itu artinya anu kudu diedukasi eta napi nu kudu disadarkeun teh masyarakat urang kene umat Islam kene sangkan kumaha carana umat Islam bisa asup kana kakawasaan. Tah syaratna teh naon bisa asup kakawasaan teh kahiji umat Islam tuh kudu bawa kader. Tah kiwari anu langka di urang teh kader. Lamun ayeuna partai Islam ditanya boga teh calon presiden. Sok taroskeun ka partai-partai. Naon partai Islam teh? Misalnya partai Islam PKS, P3, PKB gitu. Pang nanyakeun aya teh calon presiden ke tahun 2024. Barogaan teh? Tah aya. Itu kan tungtungna maneangan we ti ditu ti dieu kan gitu. PKS keur ngadodoho Anies Baswedan kan teh nya. Terus ke saha ka PDI duka saha keur ngadodoho si Ahok rek dicalonkeun jadi presiden. Tapi mau jadi insyaallah. Terus ke saha dodo. Artinya apa? Partai itu sampai sekarang secara
nah nantinya secara real itu teboga kader anu rek ditonjolkeun jadi calon presiden. Tadi kalangan umat Islam geus sarua. Umat Islam teh teboga tuh calon presiden. Partai Islam teboga calon presiden. Komo di kalangan aktivis-aktivis Islam. Berarti teh PR kaderisasi orang dari jadi calon presiden teh lain ngan ukur ngandalkeun kahayang, ari kahayang mah sararea ge loba nu hayang. Kan hayang jadi presiden, nu hayang mah gampang, tapi kan lain kudur ku hayang, tapi dia harus punya kapasitas dan kemampuan. Ada cenah presiden nu ayeuna ge asa nah gitu ya. Nah, tapi kan jadi presiden kan gitu. Artinya apa? Dia punya modal apa? Modal politik. Gitu. Jadi modal politik anu bisa nganepikeun kana kursi presiden. Ta eta umat Islam teh kieu can boga. Nah, kader-kader Islam teh masih keneh nanti kemampuan mengolah politik, mengolah nanti kekuasaan. Coba ini mah ada seni politik mah. Kumaha carana bisa nepi karena jabatan-jabatan publik, nah masih kene kurang. Jadi jurus nanti masih kene jurus naonnya, masih kene jurus sebelah kan gitu. Batur mah geus loba jurus anyar nanti. Partai Islam masih kene zaman jadul kabeh kan gitu. Mata kareleh we partai Islam mah. Ari zaman jadul teh jurus nanti ada ari partai mah kudu boga duit kan gitunya. Hayo we ngumpul-ngumpul duit gitu. Sing horeng batur mah geus teu make duit kan gitu, geus ganti. Duit nanti dipake ke perangkat kampanye jeung rupa-rupa teh diulik ilmu kampanye, ilmu mengaruhan masyarakat gitu. Nah, umat Islam masih kene bagi-bagi di nanti di partai Islam sarua gitu tuh, bagi di masyarakat. Padahal mah geus efektif begitu mah da beak sabara-sabara ge loba nu teu jadi gitu. Sabab keur jadi itu banyak ini simpulnya. Jeung can kafaham ilmuna ku umat Islam teh geus nepi ka mana ya. Batur mah ilmuna geus 10, umat Islam karek 5 keneh. Jadi partai-partai Islam teh karek 5, matak meujeuhna eleh ge kan gitu. Naon sababna sabab ilmuna can nepi. Usum naon teh diadu bab politik nanti ngan 5 tahun sekali. Jadi usum-usuman politik nanti. Usum keur pemilu karek lari bab politik. Ari batur mah keur teu usum pemilu persiapan diajar ya kumaha ye asup ka mangaruhan anu lamun hayang menang kumaha terus teh diasah. Jadi 5 tahun teh ngasah kemampuan politik. Ari umat Islam 5 tahun teh cari cing langke usum tah ayeuna usum pemilu ye karek riweuh 5 tahun sakali. Mantak batur mah geus 10 lengkah urang karek 5 lengkah. Tah eta urang teh can boga kader-kader anu serius keur asup ancrup kana dunia politik gitu. Jadi masih kene politik naon teh nya rasa panunggul gitu. Komo lamun biasa oge ngaji ustad kan gitu asup jadi caleg dijamin lah nu kitu mah jadi kan gitu anu 5 tahun kur ngurus politik wae can karuhan jadi komo anu jadi politisina kan ukur sakadar nah bari heureuy kan gitulah tambah kesel we kan gitu nya gawe nyala gitu mata kudu tarobat ke ustad ge lamun aya nu nawaran naon teh jadi caleg ulah kan gitu. Ustad mah kuduna bagian nyiapkeun kader. Cik kira-kira ya maneh kudu diajar teh ayeuna kana politik tah kudu anu tah. Engke tah ieu nu diabenkeun teh sok tah maneh mataun nih asup partai ieu partai itu harus ada persiapan-persiapan ke arah sana gitu. Jadi khusus sabab da teu bisa atuh politik dipake naon teh dipake sambilan. Itu sarua jadi ustad gitu bisa jadi sambilan. Itu kudu utama we. Guru itu kudu utama ngajar. Ustad nanti politisi kudu utama nu di pasar gitu bisa sambilan atau sok tanya nu dagang di pasar bisa sambilan teu bisa tuh sambilan mah batina ge sambilan we kan mun hayang batina bana kudu serius bisnis serius politik serius ngajar serius jadi ustaz serius jadi aktivis dan seterusnya kan gitu. Jadi masing-masing orang itu kan kullun ya'malu ala syakilati. Setiap orang itu nanti akan bekerja sesuai dengan syakilahnya. Jadi engke aya tugasna masing-masing. Da awak urang dengan hiji pikiran urang teu bisa ngaran cabang loba teuing itu kudu fokus tah matak anu kudu disiapkeun teh nyaeta sok saha kira-kira ya nu dididik bak dididik ku urang supaya ke jadi politisi kan dididikna sing bener ka hiji didik heula akidahna ibadahna sing hade ulangan asal daek we dina politik teh tara salat bae gitu kan sok maksiat antep kitu teu meunang didik heula akidahna didik akhlakna supaya beda tah ieu politisi muslim ieu nu lain Islam. Jadi ayeuna mah kan jadi rada sebelna teh nu politisi partai Islam jeung lain partai Islam teh kalakuan 11 12 kan gitu kan kacau teh.
kudu nama disiapkeun heula. Jadi umat Islam teh siapkeun akhlakna, siapkeun pendidikan anu hade. Sok pagaweana ke ancrup karena dunia politik. Sangkan naon? Sangkan cocok tadi teh jeung idealisme. Sangkan lamun orang boga Pancasila, Pancasila teh kudu hirup. Naon nu hirupna kudu disada. Naon nu disadana nyaeta bab agamana. Sabab kiwari di tangan orang-orang yang tidak memahami agama, di tangan orang-orang sekuler nu ngaran Pancasila teh leungit agamana. Jadi seolah-olah Pancasila teh teu aya sangkut paut jeung agama. Seolah-olah Pancasila teh jauh tina agama. Pan teu kaco bahkan nepi ka aya nu wani ngomong Pancasila musuh agama, pan teh kacida pisan lain teu dihaja teh dihaja, disetel kan gitu, ngetes we cik umat Islam teh caricing teh kan gitu. Ternyata garala keneh kan umat Islam teh alhamdulillah. Gitu, tuluy cicing kan. Nah, itu teh ngahaja naon sababna? Sabab memang ada usaha dari kalangan orang-orang yang tidak suka terhadap gerakan Islam supaya Pancasila teh leungit unsur agamana. Jadi ke sampurna Pancasila jadi anu sekuler. Itu model Pancasila yang tidak ada agama di situ. Padahal aslina Pancasila lain keur eta. Tapi memberikan ruang kepada setiap orang termasuk orang-orang yang beragama untuk menjalankan agamanya secara bebas di Indonesia. Eta Pancasila nu bener tah. Jadi lamun aya Pancasila sekali dia anu ditabrakeun jeung agama, Pancasila dipake ngahantem anu keur ngalaksanakeun agama jeung ngadawahkeun agama, ieu pasti anu memperalat Pancasila keur kepentingan kekuasaan jeung kepentingan politik, lain keur kepentingan masyarakat jeung umat. Tarupina mah sakitulah penjelasan ngeunaan hubungan antara agama jeung Pancasila dari ngadongeng mah moal anggeus-anggeus loba dongengkeun mah. Nah, insyaallah mudah-mudahan biasa muka wawasan urang ngeunaan hubungan antara agama jeung Pancasila. Urang ulah kaprovokasi ku anu ngagedrukeun agama jeung Pancasila ti kalangan agama, sabab ieu nu kadang-kadang ngagampangkeun urang tuh tinggal itu Pancasila mah da naon atuh teu aya agama-agamaan. Padahal kan dina Quran jelas wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Wah, kafir dah lamun make Pancasila teh bahaya make dalil eta mah teh. Nah, tapi eta teh ngahaja gitu ya nu ngagedrukeun eta teh supaya umat Islam tuh hilang konsentrasi. Padahal mah sebenarnya cekel we Pancasila mah sabab ieu teh alat anu bisa dipake ku urang ayeuna keur naon? Ngadegeun agama. Pan ieu teh nu dilakukeun ku Panasir, Hamka di naon teh para pejuang-pejuang Islam zaman baheula keur naon? Keur memperjuangkeun syariat Islam nepi ka loba aturan-aturan syariat. Ayeuna teh tos aya 14 Pak. Undang-undang anu aslina teh tina fikih Islam, tina hukum Islam. Tuh, jadi undang-undang 14 kuduna mah ditambahan deui. Ngan ulah digalidirkeun kudu mawa dalil wa man lam yakum bima anzalallahu faulaika humul kafirun atuh. Itu kan teu ngarti teh Pancasila mah lain eta dalilna kan gitu. Nah, ieu teh naon teh urang teh bisa ngajadikeun Pancasila keur jadi alat keur naon? Keur ngadegeun syariat Allah Subhanahu wa taala syariat Islam di Indonesia minimal keur urang Islam. Gitu. Dan insyaallah da hari Islam kudu ditembongkeun fashhad bi anna muslimun, tembongkeun yen urang teh Islam. I'malu fasayarallahu wa rasuluhu wal mu'minun. Pagawean urang kudu amalkeun sok amalkeun Islam teh engke ditingali ku Allah, ditingali ku Rasulna. Jeung nu leuwih penting ke bakal ditingali ku umat. Lamun katingali amal Islam teh ternyata lebih unggul, maka insyaallah Islam bakal jadi alternatif lain alternatif sudah bakal jadi pilihan utama. Tah ieu kudu make Islam. Da kiwari oge ku ditingalikeun ajaran Islam anu bener, dakwah secara naon teh bil hikmah wal mau'izatul hasanah wa jadilum billati ahsan. Katingali Islam teh beuki cahayaan, beuki loba anu sadar kana Islam. Baheula mah anu deukeut ka Islam teh jauh tina puseur ka kawasan, ayeuna mah dipuseur ka kawasan teh seueur pangaosan anu pejabat-pejabat anu deukeut kana Islam boga kasadaran agama nu luhur. Eta mah seueur alhamdulillah. Nah atosan naon ieu teh buah tina dakwah. Jadi ulah digalidirkeun ku ieu tah kudu memprovokasi supaya orang dibenturkeun jeung Pancasila engke bakal jadi alat keur anu sabeulah. Nyaeta keur golongan sekuler anu memang hayang supaya Pancasila teh ulah aya agamana gitu. Tah jadi orang udah ngatur strategi dina bab ieu mah keun we lah bab Pancasila mah orang tarima, tapi lain sebagai akidah da akidah urang mah inna dina indallahil Islam. Teu aya deui agama nu leuwih bener iwalti Islam rek diganti ku naon-naon ge moal bisa. Ngan ari Pancasila mah alat keur ngadegkeun Islam di mana?
di Indonesia ada Pancasila mau bisa dipakai di Arab mah. Kan itu ngan ukur bisa dipakai di Indonesia gitu. Nah itu kan adalah strategi perjuangan. Upami orang meletakkan Pancasila itu sebagai alat dan strategi perjuangan, maka insya Allah salaresna mah daya masalah kan gitu ya antara Islam dengan Pancasila itu. Tarupina mah sakitu nu tiasa kadugikeun mudah-mudahan aya manfaatna. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila aya patarosan upami masih kena aya waktu semangga tapi upami tos wengi teuing mah ditutup we cekap. Ya. Lenu bade naros mangga. Sigana mah amannya lah. Alhamdulillah. Keur mikiran kene rek nanya naon. Alhamdulillah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsira Ustad anu tos masihan pangaweruhna ka urang anu tos ngaguar sareng masih keterangan ka urang kumaha salaresna Pancasila sareng di mana posisina agama. Janten teu tiasa ngabenturkeun Pancasila sareng agama. Acara tikawit dugi ka akhir ditutup wae ku doa. Aku lu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.